Berbulan-bulan bertahan, sanajan jarang kontekan, saling kabar saperluna, bari lewat dunia maya. Hubungan henteu diumbar, di medsos henteu disebar, bertahan teh hoyong bubar, sanajan hubungan hambar. Tapi pas hampir setahun, abdi ngadadak ngalamun, tos lami abdi bersabar, cinta nu dijaga bubar. Kusabab pas hiji mangsa, tepat di sosial media, ibu ramati anjena, terangan ngajalin cinta. Akhirnya ikhlas teikhlas, hubungan nu kami kandas, manah abdi jadi dadas, anjeuna hoyong dilepas. Abdi jadi saling bengong, peribatin tebohong, neme abdi ngenal cinta, tapi peripas akhirna. Sanajan berat kacida, ngalepaskeun nu dicinta, turutkeun pun ibu rama,